Nusa Kambangan. Didongeng karangan Kileksa ayeuna nincak bagian K52. Sakumaha kauninya, aya rukala kabur para wargi nuju di Warudag ku sararea. Nuju di kepung ku sararea para wargi. Maha tiasa katewak deui atawa pinte ye rukala mangga urang sami-sami hanca. Dongeng judulna Balik di Nusa Kambangan karangan Kileksa dina bagian K52. Mitra anu mulia, aya untungna teu lilagen ubah harita baranang bentang. Atuh teu poek teuing ditambah deui ku langit nu lenglang, lumayan rada gancang ngarudag teh. Lantaran rada caang sok sanajan ukur reyem-reyem. Teu lila antarana reg Aki Jamil eureun heula, manggana ge kabawa eureun napas meuni ngahega pok nanya ka Aki Jamil. Mangga ke urang dieu Ki? Itu bau wilayah ka kidul. Urang lumpat Ki. Sabar jang, tujuan urang mah lain lumpat barina ge. Tapi nyusul nu kabur. Takulantaran kitu teu kudu rusuh teuing. Cicing heula di dieu, urang perhitungkeun heula ngarah teu biceun tanaga. Cik Aki Jamil bari luak lieu kawas aya nu diteangan. Terus ngahuleng sigan mikir manggana can ngartieun pok nanya deui. Aduh. Kedah kumaha tuh Ki? Kedah ka mana nyusulna si Rukala teh? Kulalah mitai ngahulang lah bilih kabur manten ke laut. Iya jang, kaki dulma geus deket ke pasisir. Kawetan geus diudang ku bapak-bapak sipir. Taina urang mah, kudu mapai kabelah kulon. Urang pegat di pasisir. Bising siru kala lumpat tadinya. Sabab lamun ka udang di wetan, tang tu bakal ngulon. Kuawanin kaki dul lantaran ombakna gede pisan kaki dulma. Yuk buru-buru jang. Berengbeng Aki Jamil lumpat deh. Kabelah kulon. Langsung bae ngajug-jug ka basisir manggana teu loba pikiran pertek milu mudang ka Aki Jamil nuturkeun paneuri bari nyarita dina hatena. Yeuh Aki-aki teh geus kolot tapi lompatna gancang. Yeuh mun dipok tolong nyebut hayu teh bari mabur tuh. Eleh aing mah yeuh. Manggana ngahegak tapi tetep lompat mah teu eureun. Terus bae mudang Aki Jamil teu lila oge sora omak geus kadengeting jeulegur. Terus ting saleor menisea sigana sora lambak nyeribi. Nah kasisi akhirna serong kana tempat murada datar. Bereh katempo loba tangkal kalapa. Cai laut nunga budah geus katempo ting hurila reg Aki Jamil ieu. Telila serong mangga nage kadinya terus taki-taki bari culang cideung. Mumpuan kaayaan didinya susuganan aya rukala. Kumaha mun geus kieu-kieu di mana neangan si rukala teh nya? Urang maju kaki dulu lah nanjang, tapi kudu hati-hati, bising si Rukala ngabongohan tinu poek. Omat singran cingesnya. Jawab Aki Jamil bari terus limpang lalaunan maju ngidul. Mincakan ke si kelaut anu kasap katincakna. Manggana tetalangke terus nuturkeun bari luak lieuk, buanana hati-hati pisan. Komo Aki Jamil mabubuhan geus tuman limpang dinu kaayaan kitu. Jeung deui panca indrana geus seukeut pisan. Najan kolot ye moa eleh kunu ngarora. Ari golongan pawidaya harita teh ngasru kanubala. Batre ting barasat, mudan ting gorobas, ting gorowok, silih bejaan jeung pada baturna.
Pawidaya terus-terusan ngarekomano nu sejen maju bebarengan Nasru Kadubarala. Dina kaayaan kitu harita teu rukala kacida ngarasa kagetna lantaran ngadenge nu tinggorowo. Sarta nempo cahaya batre tibarasa terawak rukala ngaleper resiun pacampur jeung ambek. Harita teh masih keneh dinu bala can bisa tepi ka sisi basisir. Cilaka. Aing loba nu nyusul yeuh. Sigana mah nu tadi ngajaga ka aing ngelumpat yeuh. Heuh, ngajaga ka aing teh lumpat ngabejaan baturna. Waduh. Tetela karasit yeuh. Asa canila kabur tapi geus ngarudag deui teh. Waduh. Kudu kumaha aing ge nya? Mangkana teh nyaho ka aya di dieu. Cing urang ka ditu tulah. Ka mana terusna tadinya? Sigana ka laut lantaran kadenge sora omak tinggal saleor yeuh. Rukala ngomong sorangan bari terus ngetayap dinu bala. Maju kabulah kulon ngan bae maneh ngamateu nyahoeun. Teuinga ka mana anu ditujuna lantaran can apal kana kaayaan di dinya. Beuki lila beuki jauh leumpang ngetayap lalaunan bari dodongkoan. Luhureunna tibarasa cahaya batre matak riwas jeung matak paur. Tapi si Rukala tetep maju kalayan ati-ati. Sedengkeun nu nareangan mah beuki maju wae tempat eta ampir katingkeur. Maju terus, ulah telat aing, terus maju. Pawidaya gugurowokan merek komando. Ngepung tin jorowok para mitra. Nepakin parentah kabeh kadenge ku Rukala, puguh menigung ti Rukala. Akhirna, Rukala nyarita. Wah, aing kudu kabur lebih ganjang ye sama meh ngepung tepi. Cek Rukala dina hatena. Bari berangbang lompat satakar tanaga. Ngajan tin cakir tep. Tetepas hilik gitu iya loba pikiran terus baik kabur kabulah kulon sora kadenge gogorobasan atuh meni curing hak anu ngepung teh kero ngagorowok ngebejaan baturna kakulon lompat kakulon beretak beretak lalumpatan muru kakulon batre lewis santer ting balasat kakulon breh Rukala katempo sajorela terus kehalangan deku tatangkalan muka beneran lempo ngagorowok merebeja kabaturna. Terus nama tinggarero bari ngudag, Rukala beki gempur bae. Lantaran diri nages kasebrot ku cahaya batre, ditambah deui ku tinggorowok menetelakeun yen diri nages kanyahoan ku ngudag. Setan sia, urang ngajar. Rukala harita kukulutus berembang lompat leuwih tari. Curelat celeng-celeng luluncatan meni bangun hampang. Rungkun-rungkun letik diluncatan, sakapeung dongko da kahalangan ku rungkun rembet. Tapi teu kagok sigana teh bubuhan begal kaluaran ti Gunung Pariu. Begal kampung geus apal kana kaayaan di leuweung. Tapi oge ayeuna mah para mitra sadaya. Rukala geus leuwih maju dina bidang nagarongna. Kampung jeung kota taya bedana atuh di dinya ge meuni jojorelatan lumpatna teh para wargi. Mungudagna geus jauh tinggaleun, tapi teu eureun terus bae nguber Rukala bari dibarengan ku Tinggorowo. Celila antara Nasro Rukala kasisi basisir, huleng maneh nengah huleng. Lantaran bingung tingku mahacarana ari kabur kalau. Mangkaning dina kaayaan peuting ari ombak kacida gedena. Waduh, cilaka yeuh. Aya laut di dieu mah. Kumaha aing yeuh. Nakudu lompat ka laut atau kumaha yeuh. Jadwal sia. Rukala culang cileung nempoan kaayaan di dinya. Sora omak ting celebur beki jelas kadengena. Sora lambak ting saleor kasisi basisir. Angin laut nyumbag bengit Rukala karasana semu peureus jeung tiis. Tewak! Tewak! Kadenge sora nu nitah newak. Sora les-lesan kabawa ku angin laut nu tari. Tapi ceuli Rukala cukup seukeut. Lunga gero teh kadenge kumanehna atuh meuni ngarenyag. Cilaka. Bisa-mu bisa nyusul ka aing, wah. Yang tiba-tiba ngejegok dia ngejedok di pulau neraka. Aing lewih ada modar di laut dulu. Rukala nekat berbat lompat kacai laut. Manih nages bulid hati ngarek ngejai baik ke laut. Ngejauhan ngarudan. Kacemur para mitra leong kabawaku omak menitin saleor. Tapi rada beh kaler ayah dua jalma kerting bertek lompat. Horeng manggana jeng aki jamil dua nages ngerempok ke Rukala. Malah panon aki jamil lewih awas. Geus bisa nalingakeun Rukala kaya jelas nulumpat ka cai laut. Gancangan lompat najang si Rukala kabur ka laut. Buru-buru urang udag ka laut. Awas singa hati-hatinya.
Cek aki jamnya bari tetap lompat. Mangga nak tengah jawab lantaran dipakai lompat tanaga nages hampir beak. Dapuguh lompat anu sataker tanaga tapi ngarti kana maksud aki Jamil. Terus bareng lompat muda grukala bari lompat teh aki Jamil mah kuat keneh ngagorowok ngabejaan kanu ngarudang. Kalaut! Udah kalaut, udah! Sora aki Jamil mampu nandingan sora laut. Sora anu disaluhureun ombak anu ting jelegur. Sora ting saleor dibawa ku angin. Kadenge ku ceuli anu ngarudang. Harita teh para mitra rombongan Pawidaya meuli curingan. Pawidaya apal kana sora aki Jamil. Harita keneh sarerea ti beretek buru ka sisi basisir. Bareng jeung kitu aki Jamil jeung Manggana geus ting kecebur lompat ka laut. Akhirna ngojay muda grukala sora anu ngojay teu kadenge. Kasilep ku sora angin jeung ombak. Rombongan Pawidaya ting polohok ka laut breh nempotina jalma keur silih udang. Katempona teh anger lantaran sakapeung ngojay teh ngalelep ka jero cai. Mingkahan serangan ombak. Lamun ombak geus ngaliwat sirah aki Jamil jeung Manggana mucung deui kitu jeung kitu bae kitu deui rukala. Tetela manehna sanggup ngalawan ombak. Leungeunna kacida kesit ngatur awakna siga geus apal pisan. Serangan ombak nu tarik bisa dilawan kalayan gampang. Barang nempo kaayaan kitu Pawidaya rada salempang. Lantaran nelebisi tilu jalma teh kabawa palid ku ombak ka tengah laut. Waduh cilaka nu kabur teh diudag ku aki Jamil jeung Manggana. Kaayaanna matak bahaya, peuting mah ombak leuwih galede, Bu. Bahaya gede kudu kumaha yeuh? Cek Pawidaya bari neuteup ka tengah laut nyarita sigaukeun ka dirina sorangan. Tapi nu aya gigireunana milu ngabandungan pok nyarita kalayan tegas. Teh mah kue siru kalapalah ngaras aki Jamil jeung Manggana balik deui ka sisi. Bisi terus ka tengah matak bahaya. Salah tuh bahaya gede. Hayu mah kieu. Saya rek milu udah ka laut maneh balik ka kantornya. Udah ku motor bot. Hayo hajalankeun. Weudeuh waktu keur ngahulang yeuh. Nyarita kitu Pawidaya bari ngalaan baju. Telila para mitra berembang lompat murut cai laut. Kecebuk-kecebuk lompat dinu deet. Beuki jauh beuki jero kecebur Pawidaya ngojay. Terus muda grukala babarengan jeung aki Jamil. Ari sipil sejen barang ngadenge parentah Pawidaya asa diingetan. Berempeng lompat ka dermaga didinya sok sadia motor. Sakilat oge geus jararau. Para mitra kaum dangu cegur seor omak patemalan taya eureun. Cai laut motah budah nating gurilap katojo ku cahaya bentang dina kaayaan kitu. Rukala meni geus ripuh lantaran nu kabur mah leuwih tagiwur hatena. Malah bari ngojay teh ngomong dina jero hatena. Waduh. Cilaka aing badang udag. Komlo bercus ngojay si karelo teh. Waduh. Hah. Napa saing ambil beak? Jadi eungap. Dengan leuleus, aduh tobat kurang ajar sia. Seot aya omak lepru kala teuleum, celegur omak diaduluhureun manehna. Seor omak ngajauhan pucung hungul rukaya nimbul deui. Terus ngalir ka tukang bari narik napas. Breh numpo dua jelema keur ngojay bangun nafsu. Horeng aki Jamil jeung Manggana. Duanana teu pajauh kawas nu ngahaja kudu deukeut. Pikeun aki Jamil teu matak susah nyanghareupan nu kitu. Tubuhan geus loba pangalaman sarta pangabisa lain handap-handap. Ngan Manggana rada ripuh. Napas hampir beak tapi disaruakeun jeung keur latihan. Hate Manggana tetep teger para mitra. Lantaran teu jauh jeung nu jadi guru. Nepi ka peuting eta Manggana geus aya dua minggu latihan di laut. Atuh teu hariwang teuing Manggana geus bisa mawa diri. Wah, cilaka gede. Mudah beuki deukeut. Kurang ajar sia. Rukala ngagerentes dina hatena, manehna beuki geumpeur bae. Lantaran budak beuki deukeut sajabat ti kitu Pawidaya, tetela geus ahli dina ngojay. Najan ombak lain lumayan gedena, tapi kuat keneh ngojay leuwih gancang. Nandingan aki Jamil malah geus ampir kasusul aki Jamil teh. Sedang Rukala beuki ripuh tanagana, napas ampir pegat. Mun teu dibarengan ku sumanget mah moal burung ngambang dina cai laut. Ngan bae dibarengan ku nafsu hayang kabur. Sumanget nangeunga gedor lantaran geus boga pikiran nu buleun. Manehna leuwih hade paeh di laut jeung tibatan cicing jadi sakitan.
Tapi tujuan kitu teh para mitra samar kana laksana lantaran Aki Jamil jeung Manggana beuki deukeut bae. Malah kero Aki Jamil ngagorowok tarik pisan. Nasolah mitra. Thank you.
Minta Aki Jamil Nagorowo. Dagoan siya rukala. Ngaja dong siya didinya. Dicangkalak siya kueng dulu. Seora-sora omak menitarik atulah seora Aki Jamil teh kasilep. Tapi sakilat kadenge kurukala mantek kabeh muka dengi nyebut ngarana bae. Lantaran harita marukala ngalalep kajero cai bengkahan omak muni merag dirina. Barang omak geus kaliwat rukala mucung hudeui kero aya nu ngagorowo horeng pawidaya. Hati-hati ki omak tarik. Kebeg Aki Jamil ngarenyag terus ngalieu ka tukang. Barang breh tetela pawidaya geus ampir tepi keur ngojay bangun hampang. Jeh Aki Jamil seuri bungah naker. Tapi teu nyarita terus ngojay muda gerukala. Malah mangga nage teu cicing kabeh kakuatan anu dikerahkeun kalayan hati-hati. Gerakan Aki Jamil kabeh diturutan itung-itung latihan bae. Kitu ceuk pikiran manggana. Teu bila antarana kecebu-kecebu serog Aki Jamil harita kagigireun rukala. Malah manggana ngan kari 2 meter deui angangna harita keur ngerahkeun kakuatanana pikeun muda gerukala. Sedang Aki Jamil geuro ngagorowo. Rukala mantog deui sia, mun terus kabur di podaran sia ku aing. Hayo balik deui sia deuleuh. Tapi rukala tengah jawab baramitra. Terus wae ngojay satekah hasad kuat tenaga. Ngajauhan Aki Jamil. Ka Aki Jamil maukur ngareret ngan bae hatena geus tagiwur deui. Jajantung ratung tutung ulan nempo ka ayan kitu Aki Jamil keuleun. Seak ngojay beuki tarik koloyong teh regeureun. Terus ngamang hareupeun rukala. Puguh rukala meuni ngajenghok lantaran hareupeunana geus aya nu ngahalangan. Setan sia, nyingka sia bedul. Siuk rukala narajang. Leungeun katuhunan piling Aki Jamil tapi tetepi. Lantaran awak rukala teu bisa cicing, kabawa ku cai Aki Jamil nafsu. Suruwuk maju dibarengan ku nyodokeun peureup ka rukala. Cedak dina kana tarang. Lengak rukaya ngalengak kecebuk-kecebuk ngajauhan Aki Jamil. Tapi jebot punuk di babu kumanggana, lep rukala ngalalep awakna karasa leuleus. Ngadekakeun ku cai laut moal burung ngagero rukala lantaran punuk karasa seueul. Tewak sukuna jang, kusur ka tukang. Aki Jamil marentah. Manggana tenemalan manehna keur ngirit tanaga. Lantaran kumomong ge dina kaayaan kitu matak capek. Kalayan teu miceun waktu, kep syukur rukala ditewak sameula. Tapi kecebuk cedak tarang manggana dijejek kurukala. Atuh lesot deungeun bae manggana jadi nafsu. Kecebur hiuk jabron iga burung rukala ditonyo. Berpak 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 cai laut babuda. Rukala ngagero katahan sabab ngalelep kana cai hiuk gabro tarang ditimpah deui ku Aki Jamil. Koleab rukala ngoleab jiga luhuk mabok Eldrin. Kep syukur rukala ditewak ku manggana. Aki Jamil geta cicingin kep lingin rukala ditewak sabula. Atuh geus katewak ayeuna mah rukala kekejet. Hayang lesot tapi teu bisa keur kitu jaweul tiduranna ka luhur. Kabawa ku ombak cenggur omak diadu kapaksa rukala dilesotkeun deui. Aki Jamil jeung manggana nyalametkeun heula dirina. Bengkahan bahaya omak seot awak rukala nu geus leuleus ngajauhan. Dengan untung kaburu ditewak ku pawidaya. Nu geus tepi kadinya. Harita teh para mitra sadaya. Kep leungeunna dirawel kareret ku Aki Jamil soloyong kecebuk-kecebuk Aki Jamil ngadeukeutan rukala nu geus katewak. Kep dua leungeun rukala ditewak terus dicekel ku leungeun kenca dihijikeun. Leungeun katuhu Aki Jamil dipake ngojay ret Aki Jamil ka tukang. Breh manggana rada anggang Aki Jamil rada hariwang. Bisi manggana beakeun tanaga. Kecebuk-kecebuk soloyong manggana ngadeukeutan. Tetela pikiranana caang keneh, akalna masih keneh sehat. Atuh sanggup keneh ngawasa kana dirina. Malah mah kuat keneh ngudag ka Aki Jamil. Aki Jamil kacida bungahinana. Milu nyekel kana leungeun si rukala jang. Awas ing hati-hati. Cai laut beuki motah. Cik Aki Jamil bari ngareret. Tinila kep manggana nyekel leungeun rukala. Bari di ngarere yang musuh sakaliun itung-itung nguntang ngarah teu capek teuing. Lantaran awak rukala geus pada dicekel ku Aki Jamil jeung pawidaya. Urang gusur ka sisiki bahaya omak beuki gede yeuh. Pawidaya ngagorowo ka sisi. Aki Jamil surti terus ngojay muru ka sisi.
dibarengan ku Pawijaya malah mangga nage tekuah tekudu di parenta. Terus wae Wijaya bari muntang kana leungeun Rukala. Ari Rukala kacida napsuna tapi geus teu aya daya, awakna leuleus tanagana beak sirah lieur. Beuteung karasa panas. Nu sehat keneh teh pipikiranana wungkul malah mah ngomong dina hatena. Edan sia. Gara-gara aki pewot aing katewak. Waduh. Mata kaget naon sababna aing bisa katewak. Tetela jerago urang nasa kamangan. Sangu budak aing dina kail bahaya. Pada aing setengah nekat seru ajeng bunuh diri. Waduh aing bisa katewak cilaka ye. Seor-seor sora awak kadenge deui. Tapi Cilegur rada jauh aki jarnya jeng manggana narik napas panjang. Bakat kulu gina hate sugan teh omak teh rek deukeut. Tiduanana terus Wijaya bangun rusuh lantaran kudu nyingkahan omak bari ngagusur Rukala. Dina kaayaan kitu gerung kadenge sora motor horeng anak buah Pawijaya. Geus aya di tepi. Geus aya nu nepi kadinya sebrot cahaya lampuna meni matak seram. Atuh berai kaayaan dininya para mitra jadi caang. Budah laut ti hurilap. Opat jalma nuker ngamang dina cai laut katara jelas pisan. Kerung seot reg motor teh eureun. Palebah dinya terus oyag-oyagan ka oyagkeun ku omak. Kerewo gelas salah saurang dina motor ngagorowo. Naik! Naik! Mari cepat naik! Sora terus kasilap ku angin adian omak. Kerung kadenge sora motor anu sejena. Siga nama lain hiji nu datang semrot lampu namuni caang. Beki caang mai didinya sedengkeun Pawijaya jeung Aki Jamil mah. Kita langkeh kuat Wijaya ngadeketan motor gero Pawijaya marenta. Angkat, angkat! Pawijaya ngadorongkeun Rukala kana motor. Kep aya nampanan terus digusur kana motor. Kalacat dituturkeun ku Pawijaya. Bisi Rukala ngamuk, terekel Aki Jamil gemilu naik. Tapi manggana can bisa naik jauh ka bawa kaluhur ku omak Nagaleong. Ngajauhan motor atuh meni ngajenghok Aki Jamil teh. Gero ngagorowok tarik pisan. Awas jang, hati-hati, omak jang. Aki Jamil meni ngeleper. Rewas pacampur jeung paur. Besi manggana teu kuat nahan omak. Mangka ningges capeun da karasa ku Aki Jamil ge. Tanagana geus loba nuleungit. Pawijaya milu rewaseun ngan untung. Motor nu hiji deui ngarti soloyong ngadeukeutan manggana. Nukera ngoleab semrot di caangan ku motor nu hiji deui. Breh manggana keur roesan ngabela diri ngarah teu kabawa deui ku omak. Bener aya tamang tina motor nu hiji deui. Kep ku manggana ditewak terus ditarik kana motor. Beuki lila beuki deukeut akhirna gep manggana muntang kana motor. Dibantu ku araya didinya. Kalacat manggana naik seterusna mah salamet. Mal bae cicing ngamisah jeung Aki Jamil. Lantaran beda motor. Geus kitu mah gero Pawijaya ngagorowo. Pulang, mari pulang. Kerung motor ngagerong deui, seot muter heula ngoloyong maju tarik pisan. Ngajug-jug ka basisir. Cai laut bunga budah meuting gulilap katojo ku lampu motor. Anu hiji deui, dua motor buting sareot ngajauhan tengah laut. Ngajug-jug ka sisi basisir. Manggana para mitra sadaya meni renghap ranjug bakat ku reuwas. Manehna ngarasa leuwang. Atuh da bisi kabawa ku omak, dua motor tinggal lung nyewuk meulah cai laut. Maju siga nu ngamang bakat ku tari. Tukangeunana ngaburia cai para mitra. Cai laut anu sung bodas ti kajauhan kadenge sora omak ti jelegur. Sorana terus seah ngaguruh pacampur jeung sora angin. Langit beuki lelang lenglang bentang baranang bari ting kariceu. Angin laut ngaguruh mata ketir. Tangkal kalapa ting pelenod sigarek tunggas. Sora motor hari tengah gerung hawar-hawar. Malah kasih lepku sora angin. Telila oge geus tepi kasih si basisir. Reg eureun duanana. Nutumpakna tarurun sengrusuh. Rukala harita digeneng ku Aki Jamil jeung Pawijaya. Manggana nu aya dina motor nu hiji deui geuwah turun sarta muru ka Rukala nu geus leumpang dina keusi. Naso heula, paruh terasa daya naso. Thank you.
Harita nanyakeun. Hirup keneh si Rukala teh ki.
Kurang ajarnya nyapekeun pisan baju kuring muni barasih kieu ya. Heh. Kurang ajar sia. Cek manggana bari milunya kaleungeun rukala. Ari Pawidaya ukur ngareret bari imut pok Aki Jamil ngajawab. Hehe, ujang bet kawas budak. Apaan matak bisa leumpang hirup kene geus modar moal kieu atuh. Sok kawal ku ujang Aki mah hayang leumpang nu salse yeuh. Aki Jamil ngalesotkeun leungeun rukala. Terus dicekelan ku manggana bari nyarita. Mah ngagikeun urang jaga ku abdi. Mun kabur deui urang tampilin we huluna Tuhan jelema Bang Kawarah mah. Eh ulah kitu mang, keun bae da ayeuna mah geus beunang. Nu kabur ti dieu mah teu salamet atuh. Najan teu katewa ku urang bakal modar di tengah laut atuh. Pawidaya milu nimrung. Tapi lebar ari modar di laut mah, Pak. Abdi mah bisa laluasa nampiling. Apaan tadi mah lumayan bisa nonyok iga murungna. Lumayan sakin tambah panasaran we. Manggana bangun gumira lantaran sacara teu dihaja. Geus aya kasempetan pikeun ibankeun panenggeul karukala hiji jalma nu dipikaceceum ku manehanna. Nya atuh teu nanaon kitu ge. Kuring bunga nempo mamang geus aya kamajuan. Geus bisa ngudag mun kabur ka laut anu keur mota. Lamun jalma biasa mah tangtu bakal kabawa palid ku omah. Tapi tetela mamang bisa ngajaga diri sakaligus bisa newak anu kabur. Nuhun mang. Eta teh kacidah hadena tete, matak ngagumirakeun. Pawidaya muji kamanggana nu memang geus aya kamajuan. Da tadina mah boro-boro bisa kitu ka laut geus sieun manggana. Sedengkeun ayeuna mah geus bisa ngudag rukala dina kaayaan laut anu mota. Turta dina waktu peuting ieu teh hiji kamajuan nu ngagumirakeun sarerea. Malah Aki Jamil kacida bunga hinana lantaran ngadenge muridna. Dipuji ku Pawidaya meni asa muji kamanehanana. Tapi temilu nyarita jempewe Aki Jamil teh sedengkeun rukala barang ngadenge obrolan Pawidaya jeung manggana teh. Hatena meni panas jajantung ratung tutunggulan. Getih siga ngagolak amak jeung keuheul kana ngaromong. Tapi teu bisa wajar kumaha wayahna we kudu narima kana eta kanyataan. Rukala nganukur bisa kukurutus dina hatena. Edan manusia teh. Sangarana manusia gejul teh nya. Naon sabab nuru biung kana urusan aing, sipil atawa buangan? Panarima pakaian mah teu beda jeung pakaian aing. Urang ajar sia. Sarua jeung aki-aki peot hirup ngajago sia. Ini di waktu aing kudu ngayakeun balitungan jeung maranehanna. Ayeuna wayahna kudu eleh. Tarima eleh, awas si aki-aki peot. Jeung si jelema sayong kumawa ni muda gaing. Daran sia ku aing. Bari leumpang rukala teu weleh kukulutus ngupat ka Aki Jamil jeung ka manggana. Nu dianggap hiji panghalang ka manehna. Atuh bari kekerot para mitra rukala teh. Teu weleh kukulutus. Ada asa digagalkeun niatna, mana komo barang manehna nyaho. Yen Aki Jamil jeung manggana sarua keneh jadi buangan. Rukala beuki ceceub wae kana duaan. Ari Pawidaya mah harita teh teu gagabah. Bari leumpang ningalikeun kaayaan rukala. Pawidaya para mitra bari leumpang ngayak ningalikeun kaayaan rukala. Bisi kabur atawa ngalawan deui. Tapi harita rukala bener-bener ripuh. Tanagana geus beak, awakna leulis. Ngan amarah nu masih keneh ngagedur ngan bae teu bisa walakaya. Ari tukarinana ngaleut para sipir nu tadi ngilung udag ka laut. Malah nu sejena ge meuni nyaleut. Da lain saeutik ngudag teh sedengkeun motor geus aya nu ngurus. Geus matur tukang ngurus kendaraan laut anu memang disadiakeun pikeun ngudag nu kabur. Heuleut sawatara waktu rombongan mawa rukala geus tepi ka kantor rukala. Kapaksa dibangkol rukala teh para mitra, papakean teh diganti diantep sina make nu baraseuh ku cai laut. Sedang Aki Jamil jeung manggana diganti heula papakeanana kudu gararing. Sanggeus sarerea tarapti, Pawidaya jeung Aki Jamil katut manggana. Ngariung di hiji rohangan malah sipir nu tadi disiksa ku rukala ge aya di dinya. Ditambah jeung kunu sejena. Ayeuna geus salse, kacape geus murangan, saya hayang nyaho kana lalakona. Kumaha sababna pangna si rukala bisa kabur? Nah, gagabah dina ngajagana atawa memang ngalawan kana ngajaga?
Pawidaya ngamimitian nyarita panon ngareret kanu aya gigirinana. Eta sipir nu tadi disiksa kudu kala ayeuna terus geus rada jagjag. Kieu lalakona teh, Pak? Waktu si Rukala beres ngajalankeun pagawean, kupuring diajak balik. Tapi kalah kanyarekan si Bedul teh. Malah seterusna amak-amakan, harita kuring amak. Terus si Rukala dicekaleuna, dipaksa dibawa balik. Tapi kalayan teu disangka-sangka si Rukala ngabadung ka kuring nepi ka nangkarak bengkang. Seterusna gergalungan hanya kal kuring teu kuat. Sabab si Rukala kacida kesitna, pinteran ulinkeun peureupna. Harita teh penuntunganana kudu angin kuring dijejak. Gaduh ditajong muni asa pasengsol. Untung muni asa unger kabeh. Jadinya mah ingetan kuring selang-seling. Ari si Rukala katempo sakolepat lompat kaki dua. Kaki itu mimiti nama Pak. Untung eker gegerungan yang datang. Goreng manggana. Duh manggana mah ripuh kuring. Pasti ngagoler didinya. Nepikan ka isu. Mengganing kayan burit geserup-rupan harita teh. Sipir nu tadi gelut jeung Rukala nerangkeun pangalamanana. Pawidaya jeung nu sejena unggut-unggutan. Pawidaya terus ngareret ka Rukala dipelong sakeudeung kawas nu naksir kakuatanana. Ari Rukala geluk tungkul siga nu sieu. Padahal hatena ngagremet hayang ngalawan ngan teu bisa. Lantaran leungeun dibangkol jeung didinya loba batur. Malah aya aki jamil sagala rupa. Teteh lati salah keterangan ti Bandung ya si Rukala mah sifatna bedegong kasar jeung wanian tapi urang mah teu kudu sieun si Rukala najan gagah ge manusa nu aya apesna anu kagagahanana aya watos wangena kaharti mun carana kitu mah ngan bae kuring panasaran naon sababna manggana bisanya hoka ditu aya nu ngabejaan atawa kumaha coba terangkeun mang. Pawidaya ngareret ka manggana nu harita keur diuk dijirin Aki Jamil. Iyo kawitna mah Pak. Tadi teh abdi bade kacai nanging duka kumaha atuh abdi teh bet emut ka si Rukala. Anu nuju di kebon. Ta waktu si Rukala digawe teh abdi terang manehna aya di dinya. Ngan waktos abdi kacai bet panasaran hoyong ngalongo ka dinya. Da aya nu ngagerendeng atuh harita teh. Abdi langsung kadinya teh panasaran, langgung panasaran. Sajeng we disusul. Kaditu barang serong teh kasampah kaya siye bapa ieu nuju humarurung. Harita teh ku abdi ditaros. Ari ngajawabna teh, si Rukala kabur cenah atuh reubas abdi teh. Kawitna mah bade teras diudag ku abdi. Ning embut manten ka bapa anu tatu. Akhirna ku abdi dipayang heula dicana ka dieu. Tah kitu kawitna mah Pa. Aduh uninga we. Cik manggana panujuan pisan, apunten. Cik manggana tatag malah mah nyarita di barengan ku pepeta sagala. Atuh panujuan pisan Pawidaya nu sejen ge ngarasa sugema. Waduh kabeneran atuh. Nuhun atuh manggana. Eta teh hiji tindakan anu kacida hadena, kuring bungah ye. Sabab geus yakin manggana bener-bener ngajalankeun amanat ti kuring. Ayeuna geus katempo buktina, ayeuna kuring beuki percaya ka manggana. Mudah muga-muga bakal jadi kehadean pikeun diri manggana sorangan. Kitu deui pikeun Aki Jamil salah ku kolotna. Hatur nuhun Ki. Cik Pawidaya bari ngareret ka Aki Jamil. Nu harita keur ngabandungan kalayan daria hatena ngarasa bunga da puguh muridna dipuji. Abdi geuning bingah Pa. Mugi-mugi we ka payuna sing langkung manfaat pada melanjang gana teh. Sing aya gunana kanggo sadayana. Aki teh bingah hari kieu mah tegaplah ngawarajanggana da pungutos aya buktina. Aki Jamil marah mai sarerea milu sugema. Pawidaya ngareret di ka sipir nu tadi ngajaga Rukala mun hanyakal waktosna kabujeng seuheup. Para mitra kaum dangu urang cekapkeun wi ka dieu bae heula carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawijujengan. Langkung saur bae carek dina mang dongeng keunyeu dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga wilujeng kantun bae kasadayana. Permios.